Dilajengkeun kitab tafsir surat Yasin ayat 77. Surat Yasin ayat 77. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ma'nana ila akhirih wallahu a'lam. Awalam yara naha jeung teges nenjo saha al-insanu manusa ya'lam tegesna nahan tegesnya ho eta manusa wa huwa ari eta insan al-Asib nu Wa'ilin eta Wa'il anna kana kami Allah khalaqnahu eta geus nyiptakeun kami Allah ka eta insan min nutfatin tina cimani
maniyin tegasna cim ila ang sayyarnahu napi ka ngajadikeun kami Allah ka eta manusa syadidan eta anu bedas qawiyan tur anu kuat san bangku ka itu kan faida maka dinan itu huwa ari eta khasimun eta anu maduan syadidul khususi tegesna anu kacida maduanana lan ka kami Allah mubinun tur anu jelas bayyinuha tegesna anu jelas tina eta maduan fi naf'il ba'si dina ngeuweuhkeun kana rek dihudangkeun ti kubur wa daraba jeung ngajadikeun eta insan lana ka kami masalan kana perumpamaan fi dzalika dina itu ngeuweuhkeun dihudangkeun ti kubur wa nasiya jeung poho eta manusa khalqahu kana nyiptakeunana Allah ka eta manusa khalqahu ka eta manusa minal mani tina cimani wa huwa ari eta lafad khalqa wa huwa ari eta lafad khalqahu aghrabu eta anu leuwih aheng min masalihi
hibatan masalna eta manusa qala ngomong eta manusa nu kafir omonganana man arisaha yuhyi eta bisa ngahirupkeun eta man al-idhama kana sapirang-pirang tulang taleng wahia halna ari eta tulang taleng ramimun eta anu hancur ai baliyatun tegasna anu geus hancur walam yakul sareng teu ngadawuh Allah kana eta lafad ramim bitai kalawan maketa li'annahu karena sanyanya eta lafad ramim ismun eta isim la sifatun lain sifat waruya jeung parantos diriwayatkeun naon annahu sanyanyana eta As bin Wa'il akhadha eta nyokot manehna azman kana tulang romiman fafattatahu maka ngaremukeun eta as kana eta tulang maka ngaremukeun eta as kana eta tulang wa qala jeung ngomong manehna lin nabi ka kangjeng nabi sallallahu alaihi wasallam omong saha Allahu Gusti Allah hada kana ieu tulang ba'dama baliya dina sanggeusna buruk eta tulang waramma jeung geus hancur eta tulang jeung geus remuk eta tulang
Nabi sallallahu alaihi wasallam dauhanana na'am puguh bae bisa wa yudkhiluka jeung bakal ngaasupkeun Gusti Allah ka anjeun an-naro kana naraka qul ucapkeun ku anjeun yuhyiha bakal ngahirupkeun kana eta tulang taleng saha alladzi zat anu angsya'aha parantos nyiptakeun mantena alladzi kana eta tulang taleng awwal marratin dina mimitina balenan wa huwa ari mantena alladzi bi kulli khalqin kana saban-saban anu diciptakeun makhluqin tegasna anakeun alimun eta anu maha unia naonna mujmalan burat badagna wa mufassalan jeung wincikanana qabla khalqihi samemeh diciptakeunana eta makhluk wa ba'da khalqihi jeung dina saenggeus diciptakeunana eta makhluk alladzi tegasna anu ja'ala parantos ngajantenkeun mantena alladzi lakum pikeun maraneh fi jumlatin nasi dina sajumlahing manusa minas syajari dina tangkal al-akhdari anu hejo al-marhi tegesna tangkal marhi afari jeung tangkal afar au kulli syajarin atawa sakabeh tatangkalan illal inaba
kajaba anggur, naron kana seuneu, faida maka dina nalika kitu antum ari maraneh minhu tina eta tangkal tuqiduna eta ngahurungkeun maraneh taqdahuna tegasna ngahurungkeun maraneh wa hadza jeung tah ari ieu dalun eta anu nuduhkeun alal qudrati kana kakawasaan Gusti Allah alal ba'si kana dihudangkeun ti kubur fa innahu karna sanyanyana Gusti Allah jamaah eta parantos ngumpulkeun mantena Allah fihi dina eta tangkal bainal ma'i di antara cai wan nari jeung seuneu wal khashabi jeung tangkal kai falal ma'u maka henteu ari eta cai yutfi'u eta mareuman eta cai annara kana seuneu walan naru jeung henteu ari seuneu tahriqu eta ngaduruk eta seuneu al khashaba kana kaina wallahu alam bissawab alail marji wal ma'ab. Buka buku Nadham Buya, buku Nadham Buya, Nadham Dupi Saum, halaman Dupi Saum 80 genep, 80 genep Dupi Saum dibuka 80 genep. Bismillahirrahmanirrahim. Saum Ramadan wajib kusa sahiji doa rupa sampurna ban kahiji tawaru'yat jalma adil tanggal bulan
kana puasa dupi saum syarat sahna Islam tamyiz suci hadsa rang nipasna opat niat saum fardu wajib nateh anggon sa bandin tanah unggal niat sasih Ramadan nawaitu sawma ghadin an fardi Ramadan lima nahan tino matak ngabatalkeun geka sorop wayah nakeun dupi anu kaganap manjing waktuna ujud sabamsa farduna anu ngabatalkeun kana puasa 10 nu matak ngabatalkeun hiji aen dunya kumar gilabatna sanos sangajaga najaobna upamitina manfaatmu kalabatna sarang maha jautahnu kaduana sanos tebalik deui ka najawabna sareng maha jaji manung nasanos tedi sarangan metumanina sareng ngabijilkeun mani padna sanaos teu kalawan ji mabijilna sareng deui gelo anu kalimana sanosaka lintang saka dap gelona sareng deui kalanggarno tikawitan fajar dugi kasurupna dupi anu ngabatalkeun katujuhna eta bobor satajannya tasurupna sareng deui murtad nuka dalapana tina murtad ka Allah nu sana kadong kapan hetni paska salapana sana osbah da'al qahmud qahbijilna sareng deui babarnuka sapuluhna sanos tedi sarengan basuh babarna singsa
hanga haja bobor tawahilap kana niat wengi Ramadan maka kena wajib imsak jeuna saban dinasakan tun dintena kitu deui kajal manu yakin Ramadan poe kati lupuluhna bulan Sya'ban. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Salawatullah. Allahumma sholli ala nuril anwar wa asil asrar fadilahil
Allahumma shalli wa sallim wa barik. Jaga jarak. Kedah jaga jarak. Ibu-ibu bilih pinuh di handap di luhur kosong keneh. Di lantai 2 bilih di handap pinuh. Di lantai 2 masjid kosong keneh. Kanggo nu aranom tadi luhur. Nini mah di handap poe nini. Ya, tanu aranom di luhur dah. Kosong keneh lantai 2. Ya. Gajah cuci tangan, bahkan leuwih kudu cuci tangan pakai wudu ya. Itu. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadil fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasil haq bil haq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri wa miqdaril azim amma ba'du. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Kita sekalian bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas limpahan nikmat yang begitu banyak, karunia yang sangat banyak, yang sangat bernilai yang Allah berikan kepada kita, terutama nikmat iman dan Islam. Yang sangat bernilai itu nikmat iman dan Islam. Sehingga dikatakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innallaha yu'tid dunya liman yuhib wa liman la yuhib, wa la yu'til iman illa liman yuhib." Sesungguhnya Allah memberikan nikmat dunia kepada orang yang Allah cintai dan kepada orang yang Allah murkai. Jadi manusia terbagi dua. Ada yang dicintai oleh Allah dan ada orang yang dimurkai oleh Allah. Jangan sampai kita tergolong orang-orang yang dimurkai oleh Allah. Usahakan kita menjadi orang-orang yang dicintai oleh Allah, yang diridhai oleh Allah. Sesungguhnya Allah memberikan nikmat dunia. Nikmat dunia ini Allah berikan rata. Yang kafir Allah beri, yang mukmin Allah beri. Yang baik Allah beri, yang tidak baik Allah beri. Saudara sudah? Anu teu balalageut di barereng hap teu bere sarua. Dicaangan ku panon poe sarua. Di bere cai ku pangeran sarua sama semua. Nikmat dunia rata oleh Allah, diberikan oleh Allah rata. Ya, kepada orang mukmin dan kepada orang kafir Allah berikan. Wala yu'til iman illa liman yuhib. Tapi kata Allah, Allah tidak memberikan. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah tidak memberikan nikmat iman kecuali kepada orang yang dicintai oleh Allah. Masya Allah. Ya, kita harus bersyukur. Sudah Allah beri modal, bibit, yaitu nikmat iman. Ini nikmat iman ini harga yang paling mahal. Nikmat yang paling mahal. Karena harganya manusia itu kalau ada nikmat iman. Ketika tidak ada nikmat iman, tidak ada harganya. Bahkan lebih busuk, lebih najis, lebih kotor daripada binatang. Gak ada nilainya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ketika manusia di dalam dirinya tidak ada keimanan, maka kita bersyukur, alhamdulillah. Mudah-mudahan ini nikmat iman seterusnya ada pada diri kita. Amin ya rabbal alamin. Kemudian Allah masih memberi kepada kita nikmat bernafas. Yang dikatakan oleh Al-Imam Al-Ghazali radhiyallahu anhu, wa kullu nafasin min anfasika jauharatun la qimatalah. Setiap satu nafas yang keluar dari mulut kita, dari badan kita, dari diri kita itu jauharatun, harganya itu berlian.
berlian. La qimatalah, yang tidak bisa dinilai lagi. Karena sangat mahalnya sehingga tidak bisa dinilai lagi. Ieu sararea urang nyalin batur. Ngarenghap teh asa murah. Asa naon mangati? Asa murah. Cek urang. Tanyakeun kanu harese ngarenghap. Ulah wakan geus eureun we. Tanyakeun mangati kanu hese ngarenghap. Nu kudu ngarenghap teh make oksigen. Cek manehna mahal atau murah? Mahal atau murah? Mahal. Cek urang mah asa murah. Kaos cager sehat. Kita diberi sehat oleh Allah. Perasaan murah. Tanyakeun geura kanu aya di rumah sakit. Batur mah kudu cuci darah saminggu teh 2 kali. Coba aku orang pikir. Saudara-saudara kita ada yang sakit harus cuci darah seminggu 2 kali. Nyerinya kudu mayar sok. Pikiran urang. Urang geus sabaraha tahun teu cuci darah. Nikmat dari Allah. Pikirkan oleh kita nikmat dari Allah agar kita bersyukur. Tanda orang yang bahagia dikatakan oleh Rasulullah SAW. Tanda orang yang bahagia itu kalau di dalam urusan dunia dia melihatnya ke bawah, tidak ke atas. Melihatnya kemana? Ke bawah. Batur mah, batur mah nyangontrak, nyauh keur mayarna deui, nyagering deui. Padripuh dah. Urang mah nya teu ngontrak, nya cager, nya aya duh. Pina kudu syukur. Kudu syukur. Jadi dina urusan dunia mangating tong sok tangah kaluhur. Kudu tungkul kahanap. Syukur nuhun Gusti, alhamdulillah. Ini kita kalau kita tahu saudara-saudara kita banyak yang sulit untuk makan, buka saja sulit. Untuk sahur aja sulit. Kalau kita teliti banyak karena kejadian seperti ini. Ya, maka kita bersyukur, alhamdulillah masih diberi oleh Allah nikmat. Jadi tanda orang bahagia itu kalau dalam urusan dia tidak melihat ke atas, tapi melihatnya ke bawah. Batur mah orang lain mah sulit untuk mencari satu suap nasi saja. Orang lain mah sulit untuk makan, untuk buka, untuk sahur. Kita dimudahkan oleh Allah Subhanahu, maka kita bersyukur. Mana tanda syukurnya? Kita gunakan untuk ibadah. Kita makan itu untuk beribadah. Itu tanda syukur. Allah katakan, "Kulu min thayyibati ma razaqnakum washkurulah." Silakan makan rizki dari Allah, tapi ingat, syukuri itu rizki dari Allah. Syukuri rizki dari Allah. Ya, jangan sampai kita gunakan itu rizki dari Allah digunakan untuk bermaksiat kepada Allah, jangan. Itu artinya tidak bersyukur atas rizki yang Allah berikan. Dan tanda orang yang bahagia itu di dalam urusan akhirat, urusan agama, dia melihat ke atas. Ai batur geus bisa khusyuk salat teh, ai kuring geus sabaraha tahun can bisa khusyuk. Osok kitu tara urang. Pokona mah salat we, rek khusyuk ge kitu we urang mah. Kuduna teh kitu, batur. Puasana teh lain ukur bahamna wungkul, matana puasa. Matanya puasa tidak melihat yang diharamkan oleh Allah. Puasa itu matanya. Tidak dipakai melihat sesuatu yang diharamkan oleh Allah. Telinganya puasa, tidak mendengarkan sesuatu yang diharamkan oleh Allah. Mulutnya sesuatu yang diharamkan oleh Allah. Bukan hanya perutnya yang puasa, seluruh anggota badannya puasa.
Meskitu acan orang. Sing hayang atuh di ayeuna terakhir bisi Ramadan. Nah geus aya katang Tuhan mangating rek nepi ka Ramadan payun. Cantang tuh bisa jadi ini adalah Ramadan terakhir, tapi mudah-mudahan bukan terakhir. Amin. Kita ini sangat rindu terhadap rindu. Ngerti rindu? Rindu naon? Eta cenah aya taraweh, tah eta. Aya taraweh lah Ramadan teh. Masya Allah, indah, nikmat ibadah Ramadan, Masya Allah. 10 hari Ramadan sudah kita lalui, yang mana 10 hari Ramadan awwaluhu rahmah. 10 hari yang awal dari Ramadan Allah menebarkan rahmat. Allah tebarkan rahmat, Allah obra rahmat. Ini sekarang 10 hari pertengahan wa maghfirah. Pertengahan Ramadan Allah mengobrol ampunannya. Jangan sampai kita rahmat tidak kebagian, ampunan tidak kebagian, wal iyadu billah. Jangan sampai. Ya, jangan sampai seperti itu. Karena kesialan di antara kesialan hamba Allah manusia ketika dia masuk bulan Ramadan, keluar dari Ramadan tidak mendapatkan ampunan dari Allah. Itu kesialan yang sangat besar bagi manusia. Bahkan Ramadan itu bisa menjadi penentu mengating. Kalau orang sudah bisa baik akhlaknya pada bulan Ramadan, bisa menjaga lidahnya dari kemaksiatan pada bulan Ramadan, bisa menjaga seluruh anggota badannya pada bulan Ramadan, maka dia akan bisa menjaga seluruh anggota badannya dari kemaksiatan di luar Ramadan. Tapi kalau udah di dalam Ramadan nggak bisa jaga dari kemaksiatan, sulit nanti di luar Ramadan untuk menjaga diri dari kemaksiatan. Oleh karenanya maksimalkan ya waktu yang singkat ini. Kalau sebetulnya kata Imam Ghazali, dari seminggu itu ada namanya hari Jumat. Hari Jumat itu hari Idul Fuqara. Hari rayanya umat Islam itu hari Jumat, hari yang mulia. Ya, hari yang mulia. Kata Imam Ghazali, sebetulnya kalau hari Jumat itu dikhususkan untuk urusan akhirat. Urusan dunia dari hari Sabtu sampai Kamis harusnya seperti itu. Ayo orang walai tuli kabeh. Kurang kene we. Dalam 1 tahun untuk mencari dunia cukup dari bulan Syawal sampai Sa'ban. Harusnya seperti itu. Bulan Ramadan khusus untuk akhirat gitu kudu teh. Kitu teh urang. Kitu teh urang teh. Henteu kitu dah. Hesenya itu karena urusan dunia mah geus diberi 11 bulan ge kurang keneh. Ya, kurang keneh. Padahal nu dituang ku urang ieu lamun nyaritakeun dunia nu sabenerna ieu nu dituang ku urang teh moal leuwih ti warang. Sok ti mimiti Bapak Presiden tapi ka Pak RT tuh Pak RT nya. Dari presiden sampai Pak RT makannya berapa porsi Pak RT? Sarua, sapiring, saporsi, leres. Tinu beunghar tapi kanu sangsara tuangna sabaraha porsi? Sarua. Nah, sarua. Saporsi. Dauh pangarsa Buya radhiyallahu anhu, dahar moal leuwih ti wareg. Da geus wareg mah teu ngeunah dahar teh. Sok ajaran. Tos wareg di patuangan. Tuang keneh raos teu? Teu raos. Olam we. Teu ngeunah. Artinya kita jangan tertipu oleh dunia. Dunia itu yang manfaat untuk kita. Makan tidak lebih daripada kenyang.
Rek boga satonan 1000 ton ge agar emang ating nu dituangna mah sabaraha ton? Sabaraha ton dituangna? Sapiring ating. Masing mengading jadi jelema beunghar ribuan ton ge. Daras teu ating. Tinggal we wadahna wadah ieu wadah non wadah sangu. Wadah urang teh sakumaha ieu teh beuteung teh beujit teh sakumaha? Sajengkal. Tapi teu saeutik gara-gara urusan pejit jelema cilaka di akhirat. Naudzubillah min. Saur pangarsa buya mah kitu. Urang dahar teh moal leuwih ti wareg. Meskipun nu beunghar nu kumaha anger sarua tuangna mah nu diasupkeun sangu sarua. Aya nu beunghar emas kitu daharna. Emas, perak, berlian sarua, sangu keneh. Yang keluarna ge sarua euy. Aya beda gitu nu beunghar mah keluarna. Sarua kitu-kitu gede. Hatina urang tong katipu ku dunia. Ieu dunia tong ngahalangan ibadah. Bahkan dunia sing jadi bekal ibadah. Sing jadi naon? Bekal ibadah. Dunia teh tong ngahalangan kana tah dunia nu ngahalangan kana ibadah. Dunia yang menghalangi ibadah itu dunia yang dimurkai oleh Allah. Dunia yang tidak diridhoi oleh Allah, dunia yang dilaknat oleh Allah, yaitu dunia yang menghalangi kita untuk ibadah kepada Allah. Ya urang boga dunia teh tong jadi halang kana ibadah. Tapi sing jadi naon? Bekal ibadah. Ayeuna kabeneran aya Ramadan mati duit aya rek mereker tajil. Tah, peng. Mereta tajil. Mereka tajil, masya Allah, tabarakallah. Sedekah dina bulan Ramadan, masya Allah, tabarakallah. Benten ganjarana sareng dina luar Ramadan. Salat sunat dina Ramadan, benten ganjarana sareng di luar. Ngaos di bulan Ramadan, benten ganjarana sareng di luar. Benten sadayana kasayan semua kebaikan. Jika kita lakukan di Ramadan itu nilai pahalanya beda dengan pahala di luar Ramadan. Oleh karenanya ibadah Allah, saudara-saudara sekalian, gunakan waktu yang singkat ini. Kita tinggal 20 hari lagi atau 19 hari lagi nih Ramadan akan meninggalkan kita. Jangan kita sia-siakan sayang di Ramadan. Jangan kita dipakai oleh kita sesuatu yang tidak bermanfaat. Jangan soson mumpung Ramadan, sok Quran baca, wiridan baca, amal soleh perbanyak, kemaksiatan berhenti. Jangan diteruskan kemaksiatan, berhenti. Ini sayang Ramadan. Peluang yang Allah berikan kepada kita, belum tentu kita akan sampai ke Ramadan depan. Angke we Ramadan hareup keur kita erek tamat Quran teh. Kau sudah hidup dari kakek. Terus ayah jaminan dari hidup dari kakek. Can ayah. Perbanyak amal soleh. Kita itu butuh kepada kebaikan, ya. Nah, masya Allah, tabarakallah. Nah, sedekah di antara yang disunatkan di dalam bulan Ramadan. Iktsarus sedekah, bukan hanya sedekah tapi iktsarus sedekah. Memperbanyak sedekah. Itu sangat dianjurkan pada bulan Ramadan. Bukan hanya dianjurkan kita bersedekah, tapi dianjurkan iktsarus sedekah, memperbanyak sedekah. Ya, kita yang mampu, yang ada rezeki, bagi saudara-saudara kita yang tidak mampu, semampu kita. Kemudian di dalam sedekah, keutamaan dalam sedekah tajlibu sa'atar rizki, masya Allah. Memperbanyak sedekah akan menarik, mengundang akan kelapangan rizki, keluasan rizki. Lain beki eueuhan, beki namahan. Dengan berkah apa? Sedekah.
Memperbanyak sedekah itu menarik kepada kelapangan rizki, keluasan rizki. Kade sok disingsieunan ku setan teh. Ya. Piraku tah eta kudu diomean tah imanna tah, mau piraku sagala. Siga nu teu percaya kana dauhan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa taqdil hawaid. Kemudian sedekah itu menjadi penyebab dipenuhinya segala kebutuhan kita. Kita punya banyak kebutuhan-kebutuhan, dengan memperbanyak sedekah Allah akan penuhi hajat-hajat kita. Amin. Wa takun fa'inil ma'mul. Bahkan memperbanyak sedekah itu menjadi sebab kebahagiaan, keberuntungan, dan menjadi sebab mendapatkan syifa, menjadi obat, dan hasilnya yang kita cita-citakan. Itu memperbanyak sararea, ya sararea. Ampuhna hiji korma ku hiji korma ya mengating. Daguna hiji korma. Ulah kakantun khususna dina tajil nya. Tajil sok seueur buat anu teu marah kantosannya. Di dalam bersedekah terutama bulan Ramadan ya. Radhiyallahu anhu wa hafid fi zakatika wa salatika wa sadaqatika ala khamsati umurin. Perhatikan, jaga di dalam zakat ya. Jadi ada zakat, ada sedekah. Zakat wajib hukumnya, kalau sedekah hukumnya sunat. Hati-hati, ai sedekah getol, ai zakat tara, wah bahaya deh ya. Kedah mayunkeun zakat heula, memeh sedekah. Gitu ya. Jangan terbalik. Sedekah rajin tapi zakat tidak pernah. Jadi zakat keluarkan juga dibarengi dengan memperbanyak sedekah. Ketika kita akan melaksanakan zakat, akan melaksanakan sedekah, akan memberi kepada orang kebaikan, perhatikan 5 perkara ini kata Imam Ghazali. Yang pertama, al-israru. Yang pertama adalah israr, rahasia. Orang yang kita beri, dia tidak tahu kepada yang memberi. Itu usahakan. Baik, silahkan. Mau yang diberinya tahu silahkan. Tapi yang lebih baik, yang diberi tidak tahu kepada yang memberi, itu lebih baik. Kenapa? Ada apa? Ada apa? Lebih baik. Karena kata Imam Ghazali ini ya, karena ketika orang sedekatus sir ya, dia akan selamat dari sifat riya, dari penyakit riya. Karena ini penyakit riya, ibadah ingin dipuji orang, ingin disanjung orang, ingin dimuliakan oleh orang karena manusia, itu menghancurkan kepada pahala amal ibadah. Loh mun gede ieu leutik, geus leutik riya. Beuki eueuh we. Gede riya wae geus eueuh ganjaran teh komo leutik riya. Maka yang paling baik di dalam sedekah al-israr ya. Merahasiakan di dalam sedekah. Ngertos Ibu? Itu. Jo ngirim weh bala-bala sakumaha sabaskom ka masjid. Ti saha? Ti hamba Allah gitu weh. Beres.
Jadi akan terjaga hati kita dari penyakit kecuali kalau memang hati kita sudah bersih, ya, hati kita bisa melawan ria, silahkan. Kan kira-kira urang ria kedeh henteu. Kelas urang wah. Babarian. Sok ayeuna we kieu. Mun aya jelema nu dibere ku urang kala kanyarekan ka urang mati hayang mere deui henteu. Heuh gitu udah urang. Aya jelema dibere ku urang. Ditulungan ku urang efek teh kala kanyarekan. Hayang nulungan deui henteu. Haroream nulungan deui. Jelema dibere ku urang mati dipasihan artos 100.000. Efek teh kala kanyarekan pira ku ngan 100.000. Kurang atuh hayang mere deui henteu. Tuh urang mah. Atawa aya jelema dibere ku urang, teu nuhun-nuhun aja leos we. Ngeunah teh hate urang. Ngeunah teh. Di mana teh ngeunah berarti can ikhlas teh. Hese mangadi ikhlas teh. Matak jalan alternatif yang terbaik ke kelas orang-orang kita, untuk kelas kita yang lemah iman. Kita ini kelas lemah iman, bukan kelas kuat iman, bukan. Oh, buktina di lockdown dari riweuh sia. Dari riweuh teh. Riweuh. Komo teu boga duit mah riweuh pisan. Ya, yo lockdown nya teu boga duit riweuh pisan. Aya jelema nu lemah iman mah kieu, ya. Lain batur urang kata gitu teh. Tapi keur jelema nu kuat imanna teu aya bedana, rek terang-terangan, rek cepat, baik dia itu secara terang-terangan sedekahnya atau secara rahasia, silahkan bagi orang-orang yang sudah kuat imannya. Kalau kita masih kelas orang-orang yang lemah iman, tapi mudah-mudahan dengan terus kita istiqamah menghadiri pengajian, Allah kuatkan iman kita. Ini yang bermasalah, ini kuat atau lemah iman. Kebanyakan orang ini kuat atau lemah imannya. Kebanyakannya lemah banget. Kebanyakan orang itu lemah keimanannya, bukan kuat. Sedikit orang yang kuat keimanannya. Maka dianjurkan oleh Imam Ghazali agar ini orang selamat dari penyakit ria, bahaya ria, maka dianjurkan di dalam sedekahnya dengan secara rahasia. Itu diantaranya. Di antara anjuran Imam Ghazali agar kita israr. Fa inna dzalika ab'adu anir riya was sum'ah, katanya. Kata Imam Ghazali. Karena sedekah sir itu lebih jauh daripada riya dan ingin didengar orang-orang. Qala sallallahu alaihi wasallam afdhalus sadaqah juhdul muqil ila faqirin fi sirrin, gitu. Ya. Bahkan Rasulullah SAW bersabda, sadaqatus sirri tudfi'u ghadabar rabbi. Sedekah sir itu bisa memadamkan murkanya Allah. Masya Allah. Allah akan murka kepada seorang hamba ketika dia sedekah sir, Allah tidak jadi murkanya, sehingga bisa memadamkan murkanya Allah. Sir. Bagaimana caranya? Sekarang banyak di masjid-masjid suka ada kenceleng bewo. Sok aya kenceleng di masjid. Kasukeun. Ngantong di cirian. Ti abdi. Tuh kudu cirian. Da moal pahili ganjaran mah. Pahili mah mangati ganjaran. Oh, teu kudu cirian. Lebetkeun. Komo make ML mah ulah ya cukup we. Nu uningana cekap saha manuria teh eta jelema nu teu boga rasa cukup diuninga ku Allah. Eta ria eta teh. Lamun jelema geus boga rasa cukup diuninga ku Allah moal ria. Ai urang kumaha? Gitu sing boga rasa urang teh ya. Urang teh masih kena hayang kanyahoan ku jelema. Dah nu kitu mah keur kelas jelema-jelema nu hayang kanyahoan keneh ku jelema alusna rahasia. Kadang mati ngirim mangati naon kopi sateko
tisaha ti hamba Allah gitu we. Urang jadi pahalana teu leungit nya sanajan cek hawa nafsu mah teu ngeunah eta teh cek hawa nafsu teu tapi nyalametkeun keur urang ganjaran urang teu leungit rahasia. Sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngadawukeun la yaqbalullah min musammi'in wala mura'in wala mannanin. Allah moal narima sedekah ti jelema anu sum'ah nu hayang kadenge ku batur. Oge Allah moal narima sedekahna jelema anu ria ibadahna. Oge Allah moal narima kepada orang yang mengungkit-ngungkit kebaikannya, mengingat-ingat kebaikannya. Waduh, geus ke kelas urang mah alusna rahasia, ya. Bukan ada saya silakan hati kita jaga, jangan sampai ada niat yang tidak baik itu. Yang pertama al-israr, ya, agar kita sedekah kita meskipun sedikit itu kata kita. Kalau ikhlas, waduh, jadi besar ya. Jadi yang jadi nilai di sisi Allah bukan banyak dan sedikitnya itu sedekah, tapi itu hatinya ikhlas atau tidaknya. Itu yang menjadi nilai pahala di sisi Allah ya. Jadi bukan banyaknya atau sedikitnya yang kita sedekahkan, tapi ini niatnya. Yang dilihat oleh Allah apanya? Niatnya. Kalau niatnya baik, ikhlas, menjadi besar di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian yang keduanya, ini adab-adaban ketika kita memberi ya. Nanti ada adab-adaban yang diberi dan ada adab-adaban yang memberi. Adab yang kedua, adab yang memberi ya. Antahdzara minal man. Hendaknya kamu menjaga diri dari mengungkit-ngungkit kebaikan, mengingat-ingat kebaikan kamu kepada orang lain. Yang pertama diusahakan kita usahakan rahasia. Gampang mah rahasia mah. Urang buka kolot, kita punya orang tua nih, pingin sedekah sir kepada orang tua, minta aja nomor rekeningnya. Pak, minta nomor rekeningnya. Bu, minta rekeningnya. Kirim ke urang. Hah? Apa teu? Lamun kurang tadi wartosan? Teu apaleun. Nah, itu. Ya, kita punya mertua, ya. Itu. Oh, penta nomor rekeningna. Hah? Urang kirim aya rezeki urang. Kitu ka kolot terutama nya ka Ibu Rama. Kan kita tahu yang dikirim duit ini dari siapa? Nya geus aya duit teh. Atau kita kepada ulama seperti itu. Rahasia. Enggak tahu. Nah, itu luar biasa ya pahalanya di sisi Allah. Luar biasa keistimewaannya di sisi Allah. Yang kedua, di dalam sedekah jaga jangan sampai kita mengungkit-ungkit kebaikan. Artinya bagaimana? Antara nafsaka muhsinan ilal faqir mutafaddilan alaih. Jadi ketika kita sedekah itu jangan menganggap diri kita ini sudah berbuat baik kepada orang lain. Masya Allah, hese deh. Tong boga anggapan urang teh geus boga jasa ka batur, ulah leungitkeun eta kabeh. Tong aya. Jangan menganggap kita ini sudah punya jasa kepada orang lain. Hilangkan itu semua. Karena itu termasuk al-mannu yang menghancurkan pahala sedekah. Jangan kita jadi orang yang bangkrut, datang ke akhirat dengan eueuh pahala teh si horeng itu dah. Ya. Si horeng untuk ikhlas karena Allah. Itu. Wa alamatu an tatawaqqa minhu syukra. Tanda di dalam hati seseorang masih ada sifat mannu, artinya mannu itu
mengungkit-ungkit kebaikan, mengingat-ingat kebaikan. Tandanya hati orang tersebut masih ada manu anta tawaqqa minhu syukra. Kamu masih mengharapkan terima kasih dari orang yang kamu beri. Mengharapkan apa? Terima kasih. Begitu dibere ke urang 100.000 ngaleos weh teu nuhun-nuhun acan. Pek teh suka datang deui mah ting. Kumaha tah mah ting? Bere deui ulah. Da gade. Lamun urang nyeri hate nya itu nyeri hati nalika ieu jelema dibere ku urang, ketika orang tersebut diberi oleh kita sakit hati karena dia tidak berterima kasih kepada kita, maka termasuk hati kita ini masih ada manu mungkin kebaikan. Itu mengharap-harap dari orang yang kita beri. Karena jadi kita tidak boleh, yang memberi ini tidak boleh mengharapkan terima kasih dari orang yang diberi. Adapun orang yang diberi wajib dan harus berterima kasih kepada orang yang memberi. Hanya yang memberi tidak boleh mengharapkan terima kasih dari orang yang diberi. Itu tugas orang yang memberi, ya. Jangan sampai kita di dunia banyak amal soleh, kata kita datang ke akhirat kosong. Na'udzubillah min. Kenapa? Karena kita tidak mengontrol hati kita, busuk hati kita, ada sifat riya, ya, yang menghancurkan pahala ibadah. Au tastankiru taksirahu fi hakika. Kemudian bagaimana cara mengobatinya? Kata Imam Ghazali begini. Mating, ada pasien sakit, datang ke dokter, diobati oleh dokter. Begitu diobati oleh dokter, ternyata tidak lama pasien ini sehat. Coba Bang Ating, yang harus berterima kasih dokter atau pasien? Nu kudu nganuhunkeun teh pasien ka dokter atau dokter ka pasien? Ini kan pasien nih, pasien sakit, datang ke dokter, diobati oleh dokter. Begitu diobati oleh dokter, nggak lama ini pasien sehat. Ini yang berhak berterima kasih pasien kepada dokter atau dokter kepada pasien? Pasien dong. Yang harus berterima kasih siapa? Pasien kepada siapa? Dokter. Kados urang teh lamun urang ngukut penyakit koret eta teh keur jadi pasien. Ngerti? Keur jadi naon? Pasien. Datang weh jelema ku urang teh bikeun teh sedekah. Penyakit urang koret ya, leungit. Ku urang sedekah. Jadi nu kudu nganuhunkeun teh urang atawa nu disedekahan? Sabenerna mah urang. Naon sababna? Urang leungit penyakit teh. Gitu. Cager tah, penyakit kopet teh. Ku narimana eta jelema anu narima sedekah ti urang. Kuduna teh kitu mangati. Memang sulit kalau tidak berjuang, bertahap aja, terus berjuang, ya, bertahap. Masalahnya urusan hati, masalahnya urusan hati tidak terlihat oleh orang nggak tahu. Kita ini belajar ini ikhlas atau tidak orang nggak tahu. Ini ngajarnya ikhlas atau tidak orang nggak tahu, tapi Allah tahu. Ya, Allah tahu kita mengaji ini ikhlas atau tidaknya, Allah tahu. Kita nggak bisa apa? Mau bisa nggak bodoh pangeran? Mau bisa nggak bodoh pangeran? Jelema bisa dibodoh saya teh. Gusti Allah mau bisa. Maka kita perbaiki niat, ya. Kita yang sedekah perbaiki niatnya, ya, agar bisa menjadi pahala di sisi Allah. Dua itu ya. Jam 8. Nah, mudah-mudahan
Allah berikan kepada kita kekuatan di dalam melaksanakan berbagai amal soleh. Juga mudah-mudahan Allah selamatkan kita dari berbagai musibah, musibah dunia maupun musibah akhirat. Mudah-mudahan Ramadan pertengahan ini Allah tetap menjaga kita dari berbagai kemaksiatan. Allah jaga diri kita, keluarga kita, masyarakat kita, muslimin muslimat dari berbagai kemaksiatan, diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan semoga hajat-hajat kita yang baik di sisi Allah, Allah kabulkan dunia dan yang baik yang di rumah sakit maupun yang di rumahnya masing-masing, semoga cepat-cepat oleh Allah disembuhkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan ilmu yang kita pelajari mudah-mudahan jadikan ilmu yang bermanfaat, ilmu yang barokah, keluarga kita jadikan keluarga yang barokah, anak turunan kita dijadikan anak turunan yang soleh salihah, dan kita diberikan rezeki oleh Allah yang halal, yang mudah, yang banyak, yang barokah untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan semoga Allah menjadikan akhir umur kita dalam keadaan husnul khatimah, dalam keadaan husnul khatimah, dan mudah-mudahan kita tergolong orang-orang yang akan mendapat syafaat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bijai sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa bisirri ummil Qur'an. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir lana min rabbana anfa'na bima 'allamtana ladzi yanfa'una rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma'a ahlil qudri unsa wa dzakar rabbi wafiqna wa wafiqhum lima tartadi qawlan wa fi'lan karama warzuqil halalan daima wa akhillat ya ulama nuhdha bil khairi wa nufa kulla syar nuhdha bil khairi. Rabbana aslih lana kulla syu'un wa aqir rabbir ridha minkal uyun waqdi anna rabbana kulla duyun qabla an ta'ti waghfir istur anta akraman satar waghfir istur wa sallallahi taghshal mustafa al-haqqi wa fa bi kitabin fihi lin-nasi shifa wa 'ala al-alil kirami syurafa sahbil wa 'ala sahbil. Allahumma hadina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridhak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asak. Hasbunallahu ni'mal wakil wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Ya nabi